al Lahirromanrohim Bismillahi tawakaltul Allah lawala alul azim dilanjut kena sifat anukatiluan ayah di guststi Allah wayajibu sarang wajib pihakihitaala di hakna Allah ta'ala dinah hakna Allah ta'ala non albako usifat bako wajib Allah kasihpatan kusifat bako hartinkal atautawa abadi di Allah Wa manahu jeng Ari makna nasifat bako annahu eteta sanyanya nagusti Allah annahu ta'ala eta sanyanya nagusya Allah ta'ala la airo etante aya ahirna lahu eta tetap piken Gui Allah wadallu jeungng Ari anu jadi dalil na alazalika kanaen Allah wajib kasihpatan kusifat bako Allah annahu etetaanyanya na Gusti Allah ta'ala laukan lamun mah bukti Gusti Allah fanian etanu anyar lakana tangtu bukti itu Allah hadisan etanu anyar Sorry laukan lamun ma bukti Gusti Allah fanian etanu ruksak lakana tangtu bukti tugus jawo hadisan etanu anyar wahwa jeengari guststi Allah hadis atau anyar muhalun etam mustahil jadian wajib Allah Allah kasihpatankusifat bako Hartina kekal mustahil Allah kasihpatan kusifat pana lalawananate Hartina rusak anu jadi dalil na Allah wajib kepatatan kusifat bakonyata laukan apa niianlah karena hadisan lamun mabukti gustsyalo te anyar tangtu lamun bukti guststilo terruksak tangtu Gusyalo te anyar lamun guststilo anyarreta mustahil kalau lanjut wayajibu sar wajib pihaki ta'ala din hakna lo taala non almukholafatul lil hawadisi sifat mukholaffa lil Hawadis hartina nylayanaan atau ngabedaan jengsakaB anu ala layar wamanahu jeng Ari mana nasifat mukholafatulil hawadisi anhu ta'alaetasanyanya Nagusya Allah ta'ala lay hantu aya kegusya Allah mumasan eta anu nya rupaan lil hawadisi ti pirang-pirang kalau anu ala layar di pirang-pirang makhluk anu ayar jadi sifat anu kaubupatnu wajib Gusya Allah an wajib kurangrang di tekad gente Allah temulah Faul hawadisi nganylayanaan jing sakabe anu anyar beda jeing sakabe anu anyar itu palaa makan te aya lahu eta tetap di Gusya Allah naon yadun panangan wala aun j taya socaan wala udunun j taya cepilan dan Shallzalika jeng te aya li lian lianan di tutur bi Min sifat il hawadisi tina pirang-pirang sifat anu alayar wadi Duha jeng Ari lala wananan tuh sifat mukhola Fatulil hawadisi amu masalah tuh etanya nyarupaan nyur, nyur, wadallu jeung Ari anu jadi dalil na alazalika kana yen Allah wajib kasihpatatan kusifat muhola Fatulil hawadisi hu eteta sannyanya na Guya Allah laukan lamun mabukti gustsya Allah mumas silan eta anunyarupaan lil hawadisi kanu anu aala layar ka pirang-pirang anu alanyar ala lakana tangtu bukti yuti gustsya Allah hadisan eteta anu anyar wah wajeng Ari Gusya Allah anyar muhalun eteta mustahil jadi wajib Gusya Allah wajib pesipatan kusifat mukhola Fatulil hawadisi artitina beda jeung sakabe anu anyar mustahil Allah mu masalah dan Hartina nyulap nyarupaan kamu anu aalayar la ma Allah sar wa jengmu anyar tangtu Guya Allah Teta anyar lamun Gu Allah anyarreta mustahil wajibu sering wajibha kita'ala di hak na Gu Allah ta'ala non Alqamu binafsi teta, sifat an wajib nomor kaliman di Allah ternyata sifat kiamu binafsi Hartina ngadegelawan zatna wamanahu jeng ngari na na sifat kiamu binafsi teh an Hu ta'ala tassannyanya nego Allah taala layup takiro eteta hanika butuh bussya Allah Ila malin karena tempat hartina kiaamu binafsi teh ada kelawan datna teh Allah man temika butuh karena tempat wala ilah mukhosisin jeika butuh Allah karena anunang tuken wa di duhu jeng nga la lawan na sifat kiamu binafsi ahihiaju etamka butuh Ilamahali karena tempat wa mukhosisi jeng karena anunang tuken Dalengau jadi dalil alalika karenain Allah wajib pesipatanku sifat kia mu binafsi anhueta sanyanya na Gusti Allah lawih tajak lamun mahmika butuh gustya Allah Ilama Halin karena tempatlah karena tangtu bukti itu guststi Allah sipatatan eta sifat jadilah Gusti Allah mika butuh karena tempat mah tangtu bukti gustya sifat wahu jeng Allah sipatatan eta sifat muhaluneta mustahil ng lamun meika butuh Gu Allah khosisin karena nunang tuken lakanatahang tubuh ti Gusti Allah hadisan etanu anyar wa kauhu je kayan Guya Allah hadisananu anyar muhalun etam mustahil wayajibu pihak Kihita'ala alwahdaniya al al tuh walam wa biswa